Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng anjing barudak kumaha daramang mugia urang aya dina kawilujengan. Amin ya robbal alamin. Tepang deui sareng Pak Parman dina pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Ayeuna urang baris diajar ngeunaan maca carpon anu judulna Karad Kenur. Bahasa Sunda di kelas genep, yuk diajar online. Mangga nu teu acan subscribe heula. Hatur nuhun wilujeng nyakseni. Maca carpon anu judulna Karad Kenur. Geleber tep 5 manuk piit teh euteup dina pare nu geus ruhruy buateun. Da pare nu keur meuhpeuy koneng teh keur maranehna mah estu kadaharan nu kacida dipikaresepna. Memang mun pare keur meuhpeuy koneng mah di sawah teh sok rea manuk lain bae piit tapi titiran jeung japati oge aya. Keur anteng maranehanana nyisilan siki pare geleber haliber lantaran Rezel jeung Yumna ngaliwat ka sisi sawah lebah dinya. Duanana curing hak sebab kadengeun ku maranehna lebah dapuran pare aya sora cit-citan. Yumna nanya kalanceukna, sora naon eta cit-citan a Rezel? Ceuk Yumna nanya, heh kadengena mah di dapuran pare belah dinya tah. Ceuk Rezel bari ngareret kana Yumna, hayu urang teangkeun. Ceuk Yumna tuluy duanana gancang turun muru dapuran pare deket kokolocoran. Breh teh nyawe aya anak manuk titiran keur cindeten bari cit-citan. Lebah sukuna aya kenur meulit. Katembong teu walakaya lantaran kenur teh sabelah kana suku belah katuhu, sabelah deui kana jangjangna. Aya anak manuk titiran geuning. Yum nya a sukuna Karad Kenur langlayangan jiga nama. Anak titiran teh tuluy dicokot ku Rezel dibawa ka imahna. Dedeh teuing titiran, kumaha pangna maneh bisa ka Karad kieu? Ceuk Rezel ngomong ka titiran. Tapi da puguh titiran mah teu bisa nyarita. Pananya Rezel teh teu dijawab ku titiran. Datang ka imah, Rezel jeung Yumna tuluy nyokot peso jeung pipiti. Nyokot peso teh maksudna keur ngeureut kenur tina suku manuk titiran. Ari pipiti rek dipake wadah keur tempat cicingna titiran. Barang keur mawa peso pipiti, mamah Rezel ngagorowok. Rezel keur naon peso jeung pipiti? Nambut sakedap mah kanggo ngeureut kenur. Naha aya kenur ti mana kitu? Ceuk mamahna. Ieu mah dina suku manuk titiran. Rezel ngajawab. Rezel jeung Yumna diuk arandeg nyang hareupan manuk titiran. Tuluy kenur anu meulit dina suku manuk titiran teh digeureut ku Rezel. Manuk titiran teh ditangtungkeun dina pipiti nu geus ditilaman ku kertas koran. Tapi teu bisaeun nangtung zigana mah sukuna masih titingkuheun. Keneh urut kekerad ku kenur langlayangan. Suku manuk titiran teh diusapan ku Rezel bari ditiupan. Katempoeun ku manehna yen suku manuk titiran teh rada geuneuk urut beelitan kenur tea. Sanggeus rada lila diusapan jeung ditiupan mah manuk titiran teh rada bisaeun nangtung. Ngan nangtungna henteu kadeprek deui bangun nu nyerieun keneh.
Rezel jeung Yumna karunyaeun pisan ningali kaayaan manuk titiran kitu teh. Tuluy Rezel nitah Yumna nyokot cai, atah keur nginum manuk titiran. Jug Yumna nangtung leos ka dapur, rek nyokot cai atah keur nginuman manuk titiran. Manuk titiran teh diinuman ku Rezel, katempona siga nu hanaangeun pisan. Sanggeus diinuman ku Rezel, manuk titiran katembong rada jagjag. Teu kudu ditangtungkeun oge, manuk titiran oge bisa nangtung sorangan, samalah bisa lelempangan. Nempo kaayaan manuk titiran kitu, jug Yumna nangtung. Tuluy indit ka pawon, maksudna mah rek nyokot beas keur para manuk. Barang keur nyokot beas tina kosmos, kumamahna digeunggeureuhkeun. Yumna kanggo naon nyandak beas? Kanggo manuk titiran mah karunya lapareun. Ulah seueur teuing lebar bisi mubah ceuk mamahna. Henteu ieu ge mung sacanggem, jawab Yumna. Bari ngaleos kaluar, muru kalanceukna nu keur nungguan manuk titiran. Beas teh diaurkeun kana jero pipiti ku Yumna. Saeutik dipacokan ku manuk titiran. Lila-lila mah manuk titiran nyorok cok macokan beas. Katembongna siga nu lapareun pisan. Rezel jeung Yumna aratoheun nempo manuk titiran jagjag deui. Rezel mun manuk titiran geus jagjag pisan mah urang lepaskeun deui nya karunya, ceuk Yumna nanya ka lanceukna. Nya engke Rezel oge kitu, ayeuna mah urang paraban heula sina nepi ka jagjag. Engke geus jagjag urang lepaskeun deui. Di dinya we urang simpen dina dahan tangkal jambu di hareupeun imah. Ceuk Rezel binarung ku kaayaan kana manuk. Anu salajengna nyaeta Kamus Alit. Cindeten hartina berdiam diri, curinghak hartina sikap waspada, pasang telinga dan mata. Dipacokan hartina dipatuk-patuk, geuneuk hartina membiru, jagjag hartina sehat jeung kuat, kaerad hartina terjerat, macokan hartina mematuk-matuk, mehpeuy hartina buahnya lebat, melit hartina membelit. Anu salajengna Kamus Alif. Nyisilan hartina memakan padi dengan membuang kulitnya. Nyorok cok hartina terus-terusan mematuk-matuk makanan. Ruhruy hartina tampak banyak yang matang. Sacanggem hartina segenggam. Titingkuheun hartina tak bisa berdiri karena terlalu lama duduk. Pancen hidup. Anu kahiji, kunaon manuk piit teh tinggal berhaliber. Anu kadua, manggihan naon Rezel jeung Yumna teh. Anu katilu, ti mana kapanggihna manuk titiran teh. Anu kaopat, kumaha kaayaan manuk titiran teh. Anu kalima, dibawa ka mana manuk titiran teh. Wilu jeung ngerjakeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos rengse. Mugia aya mangpaatna, hapunten bilih aya kalepatan. Sekian hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.